Mugia janten panglipur kalbu pang beberah kana manah khususna kangge warga baraya anu emut kalembur miwaas ka desa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi-wargi sadayana. Kumaha kabarna? Mudah-mudahan dina dinten ieu urang sadayana aya dina kasehatan oge lindungan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina dinten ieu primados tos aya di Cisayong kangge ningal kaendahan alam nu aya di paringan dieu. Namun sabari urang ningal kaendahanana hayu urang bari tuang sasarengan. Di dieu ayeuna abdi bade nyambol ke sayogi bawang beureum, tomat, tarasi sareng gula. Tomatna kakantun. Eta nu aya we. Kangge rencangna abdi tos sayogi asin peda sareng tempe. Ieu ku abdi bade di beuleum. Ras lalabna aya daun gedang, daun kol sareng lalab kencang panjang anu tos di naon namina teh rebus Dikulup. oh dikulung. Kuncai di kuncayan mana? Bade ngiringan ngarendos ya. Moal ngiring tuangna we. Laksanakan ujian. Benar tekan kamu akan pulang. Gula kahanap, gula kana sepatu, gula di gula kat ningali we pokok. Pokok. Udah lapar kieu nya.
Pinangulong ka. Nah, wargi-wargi sadaya sambal na parantos beres. Nyageun teu lemes tapi nikmat sakit. Ayeuna abdi bade dilajeng ku ngabeuleum tempe sareng asin peda. Ada orang berpikir asin. Open lah. Jadi mau yang mau cucunya. Awi atau sekolah. Saya baru kasih. Ah, saya Iya, wadah namanya tuh daun. Daun. Ini satu. Nah, wargi-wargi sadaya, alhamdulillah asina parantos asak. Ayeuna urang ngabeuleum tempe. Nah, wargi-wargi sadaya, ayeuna abi bade meuleum heula sampe tempe. Kamari eta jadi rapatkeun. Nah, wargi-wargi sadaya, alhamdulillah pasak dan parantos rengse, namun abdi bade disarengan sareng bapak, bapak tidak bapak Uju, bapak Nubadu Yesaung, kayu orang tuang sasarengan, bapak ya pisahan. sok. Sok. Abis dari nafas asal. Kemarin ada pemamilan kamar. Ayo yang sana usaha itu. Sao? Di dia nang na.
Pak. Iya saya salah nih Abi. Lihat tuh geleng sana Kak. Akan pena. Ambelan Bapak. Ya sepadangan. Bang, salam Bapak. Udah, udah. Helm. Bisa usaha. Bapak tuh kali paling mana? Oh, ke Palingnya. Sabar abu di Palingnya. Kebetulan itu jadinya di handap mesin badak mojang desa lagi 8. Di handap. Kreator Banjar Maloban adalah Nah, wargi-wargi sadaya, alhamdulillah pribadi satu rengse tuangna bapak noge langsung barang damel deui. Ayeuna pribados pamit mundur. Wilujeng kantun permios. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.